not listening. Nyalira tuh deh ya sente nyerodot. Iya, gak bisa. Aduh, dia jangan buka, Neng. Eta kerupukna tuh diuapkeun heula. Toh? Trampolin, play trampolin teteh na cenah, Dek. Adia, Dede na dia. Sok, pala itu neneng. Oh, mandi bola alit. Sorotan alit. Tiasaan guga hese. Bolana seernya, jadi hese papana. Deui. Biasa nama si Una, Neng. Ini mah itu. Pala yang jadi ya. Gue oh, si Dagor. Sepeda alit. Dedena palai sasorodotan deui da nembe tiasa panan. Dede nyalira atuh tetehna nu sanes.
Neng andeun sampean angkat. Ais neng. Ah. Tok ta. Itu nyerodotnya, sesutnya. Jagoan dede tenangis. Tetehnya capek, sok dede tati nyalira. Biasa sok nyalira. Tah balonna keluarkeun itu neng di dieu. Hah? Nangge balonna di dieu di luar. Di ewang teh sareng dede. Biasa teu. Dede teh santeu nya. Burangan dede. Dede nyalira dede. Sok kaluhur nyalira tiasa. Palayana sareng tete, tetehna palayana sanes. Ta trampolin we, Dek. Sareng teteh trampolin. Yo. Tetehna palay balon. Sok trampolin ta. Alemoy. Kayong sa sorodotan. Ay, dan ang betiyas sa panang. Dan warga budak nak. Kelaunan ke sampai anak kos tadi deh. Ngesang gitu. Mama, naon tadi kan? Dia kerupuk nak dia tadi mama. Tos lihat pisan. Hahaha,
Ah, gebis kan dek. Entos yuk. Tengali. Entos yuk. Iya, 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 dede, iya, iya, iya. Ada gebis ah. Si gebis neng, tolong jalan dinya neng. Entos yuk. Entos yuk.